Waduh, mantap ketemu rujak teh. Terus jam sabaraha? Kita teh karek jam 2. Eh, karek jam sabaraha teh? Karek ngarujak. Itu mah teh sora yuk. Di pareoman sora na. Masa ketika tuh danek dan hala budak. Kumbah heula tuh, Bi. Heureus geus mah. Bahwangan. Heureus. Eh, parum. Da beres ya. Ya, da beres.